Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri al-muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Malam ia adalah malam nisfu Sya'ban, pertengahan dari bulan Sya'ban, di mana Allah Subhanahu wa taala ngawartosan ke malaikat Jibril bahwa dina wengi nisfu Sya'ban ia Allah ngabukakeun seluruh pintu langit, dibuka ku Allah seluruh pintu rahmat. Bahkan kemudian ketika Rasulullah naros ka malaikat Jibril, wahai Jibril hari ieu malam naon? Saur malaikat Jibril, wahai Muhammad, ieu teh malam nisfu Sya'ban. Hari kitu malam nisfu Sya'ban kumaha kitu wahai Jibril? Malam nisfu Sya'ban ieu wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala membuka 300 rahmat. Ya rahmat 100 na dibikeun ka umat anjeun wahai Muhammad, saha-saha jalma nu menta hampura dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana dihampura dosa kasalahan ku Allah. Lindung bapa urang, istri urang, anak urang, keluarga urang sadaya mudah-mudahan diampura dosa salam kesalahan anak. Amin ya rabbal alamin. Kecuali aya golongan jalma tina umat anjeun nu teu diampura dosana, bahkan tetap anjeunna eta maranehanna ditakdirkan, diputuskan ku Allah tina jalma nu dijauhkan tina rahmatna. Saha eta wahai Jibril? Kemudian malaikat Jibril ngawartosan ka Kanjeng Nabi Muhammad, nu pertama yang tidak mendapatkan bagian rahmat dari Allah dan tidak akan mendapatkan ampunannya, pertama adalah orang yang suka mabok-mabokan, baik khamar arak, atanapi sabu-sabu, atanapi ganja, atanapi naon bae sekirana anu memabokan, maka bikin jalma anu senantiasa mabok moal diampura ku Allah, kemudian dicabut rahmatna. Anu kadua ka akul walidain, nyaeta anu durhaka ka indung bapa. Dina penting ieu moal dihampura, dicabut rahmat ku Allah ti eta jalma, nya eta jalma anu durhaka ka indung bapana. Anu kapatiluna, nya eta anu mutuskeun tali silaturahim. Anu mutuskeun tali silaturahim, ngahaja-haja diputuskeun ku sabab hewah, kusabab marah, eta ngaranna mutuskeun tali silaturahim. Kasaha eta? Atuh kanu deukeut heulah, ka keluarga besarna heulah, kemudian tidinya ka tatangga, kemudian tidinya ka masyarakat. Nah, tah eta lamun urang mutuskeun silaturahim, eta termasuk golongan jalma anu
saul malaikat Jibril teu meunang rahmat Allah dari hampura salah jeung dosana. Sanajan tadi pan yasina umpamana nah, tapi qati'ur rahim eta status na tadi teu dicabut rahmatna ku Allah kemudian teu diampura dosana. Sadai termasuk akhirur riba yang senantiasa mengkonsumsi riba atanapi dari hasil usaha riba. Naon eta riba anu pangdeukeut-deukeutna bang emok. Nah eta di antarana lah itu. Termasuk maka tobatan di ayeuna. Tobatan kurang teh daripada dicabut rahmat kemudian teh diampura dosa. Tobatan tekadkeun dina hate ieu manakala urang ieu tos terlibat dina masalah eta. Cek urang teh Gusti abdi tos kadung ieu terlibat dina bang emok abdi dina wengi ieu tobat rek dibereskeun ku abdi moal deui-deui abdi ngalakukeun eta. Ngaranna urang tos tobat. Kemudian anu ngahewaan hiji jelema tanpa darurat sesuai sareng hukum syarat nyijingkeun tilu poe teu ngomongan ku hewa tanpa menurut hukum syarat maksudna ngahewaan teu kuguh marah ujug-ujug nyijingkeun sampai tilu poe. Nah kata jalma anu Allah dina peuting ieu ditakdirkeun dicabut rahmatna kemudian teu dihampura salah jeung dosana. Andai kata maut maka mautna suul khatimah. Tah kurang ieu sengaja aya penutupan pengajian dalam rangka memperbaiki hubungan dohir sareng batin urang. Maka beruntunglah ikeun jalma dina malam nisfu Sya'ban ieu muhasabah hartosna introspeksi diri sebagai urang ieu karena pastilah ngaranjal ieu seueur salah seueur dosa. Santos dina malam nisfu Sya'ban pan urang ieu dina wengi ieu khususna penutupan sementara pangaosan dalam rangka rek menghadapi bulan suci Ramadan. Kunaon ieu dingaranan bulan Sya'ban? Bulan Sya'ban ieu bulan kumpul. Baheula di Saudi, di Mekah khususna eta dina setiap bulan Sya'ban kumpul cai. Ngalah cai ka mana ka jauh engke dikumpulkeun di tempat masing-masing dina penampungan. Dan naon eta si cai teh jang persiapan ke dina bulan suci Ramadan sebab di bulan suci Ramadan di zaman Rasulullah eta panasna luar biasa sehingga teu kudu make gas teu kudu masak pake seuneu eta nu ngaran daging dikeureut kemudian diteuneun dina batu garing maka disebut Ramadan panas yang begitu dahsyat. Nah, Sya'ban eta kukumpul. Tadi antara eta kukumpul nu dipraktekkeun ku bangsa Arab eta kukumpul zahir ngaranna ngumpulkeun kana cai. Di urang dipraktekkeun aya nu kukumpul urang teh bikeun ibu-ibu mah lamun ditingali di lemari dapur teh tos pinuh eta tarigu tos pinuh eta gula tos pinuh eta minyak di pinuhan jam persiapan ke bulan suci Ramadan tos kudu neangan kaditu ka dieu deui tos aya dina. Eta ge sae bahkan lainan saukur eta mah persiapanana teh di bulan Rajab keneh. Aya anu tos COD pan COD deui datang bajuna kerudungna mukenakna sarungna kokohna jeung sajabana kukumpul kabeh tah kukumpul teh karena Sya'ban kukumpul dalam rangka mempersiapkan jang menghadapi bulan suci Ramadan. Tapi aya kukumpul hartosna hakikat nu dimaksud nu pang bener-benerna eta di samping nu tadi teu salah
Tapi ayah lebih hebatnya eta persiapkan diri kurang dia dalam rangka menghadapi bulan suci Ramadan, perkuat mental iman kurang. Sebab panggilan ke dina bulan suci Ramadan eta adalah panggilan iman. Lamun iman anu tos berbicara, iman anu teguh, iman anu bagus, sekalipun posisinya dalam keadaan panas umpamana, bekerja kurang teak keluar, tapi karena iman berbicara, eta bulan suci Ramadan puasa, maka puasa eta jalan. Tapi lamun tos iman teu berbicara, atau subuh keneh umpamana di menger tos ngarokok tos ngopi teh subuh keneh, eta berarti iman tos teu bicara dina hatena bahwa eta teh bulan suci Ramadan. Persiapkeun ku urang di ayeuna. Urang eta rata-rata persiapanana saminggu deui rek Ramadan tos direncanakeun. Ieu naon babacakan di anu, kumpul di anu, dahar di anu. Ah eta mah urang geura kumpul qohir. Sehingga dina waktuna urang puasa ngaleh-leh jeung urang mah teu persiapan batin. Persiapanna beuteung dipinuhan sebab engke dina bulan suci Ramadan eta urang tos kabayang teu dahar teu minum. Nah, sehingga babacakan aya bagian girang, bagian lande, bagian timur, bagian barat, eta lamun dipakai saminggu deui kana rek puasa, eta di setiap pojok eta babacakan. Eta resep ya masyaallah bae. Barang dahar bae mumpung can puasa atuh ibaratna. Sehingga diaturlah ya ulama baheula ngatur kana eta peristiwa kukumpul teh mempersiapkan bahwa sebentar lagi akan memasuki bulan suci Ramadan. Kemudian silahkan ayeuna pinuhan tidak beuteul. Dengan kadaharan-kadaharan diayakeunlah tilu poe rek kana Ramadan. Yang ngariung. Nyarohan ngaranna teh lah ari ngariung di dinya bari ngabejaan poe naon ta puasana. Nah, barang dahar eta sampai kana masyarakat kabeh mengadakan pernah saya persiapan karena buat puasa, saking luar biasa. Mau ya dia ayat riwayat luar biasa ya mau ya. Diriwayatkan di Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhumah, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Sayyidina Ibnu Abbas nguping ti Kanjeng Rasul ngadau kieu bahwa surga eta disengitan ku Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian dihias satu tahunnya eta setiap tahun eta sakali dihias na eta surga tadi liduhuri syahri Ramadan karena masukna bulan suci Ramadan. Diperakai kendai ku jelemaknya ndak dina iya dalil dina setiap rekuasa teh bebersih. Bebersih lamun bangku lama ayah ngecet imah dia pakai kapur bagelamanya giring dia dibersihan lamun ayah ramah ancah dikeprikan bangunan dia dibersihan tak dalam rangka tadi berhias nyanak nah dalil dina iya bahwa Allah menghias surga karena menghadapi bulan suci Ramadan. Maka kurang bebersih di imah kurang bebersih rapih ke kabeh kurang tea sanajan ke dina Ramadan acak-acakan tetap kurang tea rapih ke segala sesuatu. Fa idza kana awwalu lailatin min Ramadan, begitu datang malam pertama bulan suci Ramadan, maka habbat rihu min tahtil arsy, berhembuslah angin di handapun arsy. Malam tanggal 1 Ramadan eta berhembus angin di handapun aras ngaran angina al-mathirah, ngaran angina al-mathirah. Eta berhembus angin teh bertiup eta si angin sehingga menerpa tatangkalan-tatangkalan nu aya di surga, daun-daun anu dina eta tatangkalan tadi bersuara mengeluarkan suara suara nalainan saukup gemericik
tapi suara yang mengandung nada, suara yang mengandung irama yang begitu indah, mempesona, bahkan diibaratkan tidak ada pernah ada satu makhluk pun yang pernah mendengar suara gemericikna daun dan batang-batang dari pohon-pohon surga terkena hembusan angin di hanapun aras tadi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala eta mah di surga aya nu ngaranna bidadari. Bidadari ieu perhias dina malang eta. Perhias ta bidadari teh sampai manehna berdiri di surga pangluhurna. Kemudian eta si bidadari teh ngagerokeun kieu hal min khatibin ilallahi taala. Mana jalmana anu ngalamar kula, ngalamar kami ka Allah Subhanahu wa taala. Fayuzawwijuhullahu Subhanahu wa taala minna. Maka Allah bakal ngawinkeun nikahkeun ti golongan kami ceuk bidadari teh kaeta jalma. Saha ngalamar? Nya eta teh disebutkeun nu ngalamarna adalah nu kuasa dengan imanan wa hisaban. Nu ngalaksanakeun puasa kemudian ibadah karena iman jeung karena mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Terus eta si bidadari tadi nyarita kieu ka malaikat Ridwan, ya Ridwan, ma hadhihi laila, ari kitu ieu peuting naon? Dijawab ku malaikat Ridwan penjaga surga, labbaik ya qurul ain, ya khairatun hisan. Mohon eta bidadari, wahai makhluk anu pangindah-indahna. Saur malaikat Ridwan teh, hadihi awwalu lailatin min syahri Ramadan. Ia adalah awal pertama malam Lailatul Qadar. Malam Ramadan. Lain malam Lailatul Qadar, malam Ramadan. Ia awal pertama kali. Wa yaqulullahu ya Ridwan. Terus Allah Subhanahu wa taala ngadawuh ka malaikat Ridwan, hey Ridwan, iftah abwaabal jannah, buka kabeh pintu surga lis-shaimina min ummati Muhammadin, pikeun jalma-jalma nu berpuasa karena kami tina umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Allah ge ngadawuh ka malaikat penjaga neraka, sah malaikat penjaga neraka. Malaikat mah mari, kudu apa? Isi salah alamat. Allah ngadaukan malaikat Malik, hei Malik, tutup etar kabeh pintu atanapi lawang neraka, kami tutup. Di jalma-jalma nu berpuasa dina bulan suci Ramadan ti umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu ya Jibril, terus Allah ngadaukan malaikat Jibril, Jibril turun kabumi, turun mari ayeuna kabumi. Teangan eta nu ngaran setan. Terus tewak ku maneh Jibril, terus borgol talian eta si setan teh. Bawa ku maneh ka tengah-tengah lautan anu pangjero-jerona bebeskeun di jero eta lautan. Eta si setan teh dibebaskeun tapi penting ka hiji bulan suci Ramadan. Tapi eta ngecek urang teh setan pan nyetos imun. Laju di penjara di dasar lautan. Lu teu kuasa mah dipandekeun mah buadeuh. Apa teh eta? Do maksiat atuh jeung bae. Tah eta tina pengaruh setan atanapi naon? Eta mah tina nafsu, tina hawa nafsu. Setan mah tos diborgol. Sebab setan berusaha berjuang eta dimimiti sawal, di sawal berjuang sampai kana bulan Sakban, lamun jelema tos dipengaruhi, kemudian sugesti pikiranna, hatekna tos beunang ku setan, maka setan sanajan diborgol eta ku malaikat Jibril dibarangkeun ka lautan, atau karena pengaruhna tos nempel ieu, maka tadi tea manehna teu kuat ngalaksanakeun puasa. Teu bisa ngalaksanakeun ibadah, nuturkeun bae kana hawa nafsu. Saur malaikat Jibril, hari itu kunaon Gusti? Puguh Jibril, eta supaya teu ngarusak kana puasana kumaha?
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Allah subhanahu wa ta'ala kemina setiap nambina selama bulan suci Ramadan, Allah teadina setiap betina tiru kali ngegerokkan kapuran ya umat Nabi Muhammad. Tiru kali dina setiap betina. Saur Allah min hal min sa'irin fa'uti, sahan barang perintah ka kami dibere bukan, pasti dibere bukan, sahan barang perintah. Makana eta dina setiap leutik lobakeun ngadoa, lobakeun menta urang teh. Amin ta'ibin fatubu ilaih. Nu kaduana saha di antara umat Nabi Muhammad anu tobat balik deui ka Allah, ninggalkeun maksiat, ninggalkeun kesalahan, tobat ka Allah subhanahu wa ta'ala dina bulan suci Ramadan. Mengucapkan wa atubu ilaih astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih tadina bulan suci. Eta berarti Allah saur Allah fa atubu ilaih, maka kami narima kana tobatna eta jalma. Kemudian nukatiruna hal min mustagfirin fa'agfirullah, saha nu menta hampura lamun tadi tobat ieu mah nu menta hampura. Saha nu menta hampura dina bulan suci Ramadan, maka kami ngahampura kana salah sareng dosana. Lamun tobat eta mah ninggalkeun maksiat, ieu mah urang tia lain ninggalkeun maksiat, tapi urang kan keterang ieu urang teu berbuat maksiat, tapi pasti dina sehari eta aya maksiat, maka kurang diistighfaran. Karena tadi almin mustagfirin fa'agfirullah. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala dina setiap poekna dina bulan suci Ramadan ketika berbuka. Nah, ini ketika berbuka ya, Allah ngamerdekakeun 1 juta umat Nabi Muhammad anu manehna eta berhak masuk neraka. Ku Allah dimerdekakan ketika berbuka tak umat Nabi Muhammad. Makanya eta di Saudi, di Mekah, di Madinah, lamun pas arek buka teh plastik panjang, panjang tehnya, eta tos disiapkeun teh siring bere tah kurma sa naon 2 sewang cai terus de air jam-jamna kadaharan rotina siring bere. Begitu beres eta diteun plastik, eta petugas langsung naik kana eta plastik banget banyak sakeudeung tak bersih deh, rapi deh, luar biasa kecepatanana. Seperti kitu eta ngamerdekakeun umat Nabi Muhammad sejumlah 1 juta anu berhak menang siksa ti Allah. Kemudian khusus dina malam dina poe Jumat jeung dina malam Jumat. Ya dina hari Jumat jeung dina malam Jumat. Allah ngamerdekakeun dina setiap jamna dina umat Nabi Muhammad nya eta 1 juta anu berhak manehna mendapatkan siksa ti Allah nya eta neraka. Dimerdekakeun ku Allah teh ya, dina setiap jam kali 24 berarti 1 juta kali 24. Terus fa idza kana fi akhiri yaumin min syahri Ramadan, begitu datang akhir bulan suci Ramadan, terakhir dina bulan suci Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ataqa fi dhalikal yaum bi'adadi man ataqa min awwali syahr ila akhiri. Allah ngamerdekakeun sejumlah jalma-jalma nu dimerdekakeun ku Allah di awal bulan Ramadan kemudian sampai akhir Ramadan. Eta jumlahna sabaraha? Beuh teu ka itu dimerdekakeun ku Allah. Tapi engke aya pengecualian deui bae. Aya pengecualian. Nah, dina bulan suci Ramadan eta aya malam Lailatul Qadar. Nya aya Lailatul Qadar. Lamun Lailatul Qadar eta khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Maka kedua adalah nis malam nisbu Sya'ban. Ia termasuk luar biasa. Di mana mimitina? Jeung mana akhirna?
mimiti nak tadi di maghrib sampai kana hatta maqla'il fajr, sampai kana fajar semua baik. Jadi lain tos maghrib bungkul, urang kapan tos maghrib bungkul lah. Yasinan tos beres, zikir tos beres, salat isya tos beres, urang bring deui upamana nya maksiat deui atuh dorakana ge gede deui bae. Ya sampai hatta maqla'il fajr. Rahmat Allah teh diperhatikan sampai kana subuh. Ya sampai kana subuh. Kumaha Allah teh diperhatikan. Ayam ngaranna malam atanapi Lailatul Qadar. Dina Lailatul Qadar Allah Subhanahu wa taala marintahkeun ka malaikat Jibril supaya turun jeung sekelompok malaikat turun ka bumi nyandak bendera hejo, kemudian ku malaikat Jibril dipasang dina Lailatul Qadar di luhur Ka'bah. Dipasangna di luhur Ka'bah setiap tahun. Setiap tahun malaikat Jibril turun sareng sekelompok malaikat nyantak bendera hejo dipasang di luhureun Ka'bah. Eta malaikat Jibril nagaruan 600 naon sayap. Di antara 600 sayap malaikat Jibril teh aya dua kan telok dibuka. Telok dibuka kadua kecuali dina Lailatul Qadar. Dibuka eta dua sayap. Begitu dina Lailatul Qadar eta dua sayap yang tidak terbuka selama satu tahun itu dibukalah eta si sayap tadi sehingga terhampar memenuhi timur memenuhi barat dina Lailatul Qadar. Terus eta ngaran malaikat Jibril teh marentahkeun ka malaikat-malaikat anu miring sareng anjeunna. Saur malaikat Jibril teh ka eta malaikat-malaikat, hayo maraneh datangan tu umat Nabi Muhammad. Gerak uluk salam. Haturkeun salam, hayo baca salam ka eta umat Muhammad anu keur puasa. Baik anu keur darariuk umpamana santos taraweh teh. Darariuk aya nu di teras masjid, aya nu darariuk di gonggo, aya nu darariuk di pinggir jalan. Aya nu darariuk di lapak, tapi manehna puasa dalam rangka nungguan rek saur ieu. Anu diuk di saung, anu diuk di pinggir balong. Taka setiap anu diuk uluk salah. Kemudian kanu setiap kenantung, sahabat anu nantung tah umat Muhammad anu puasa. Kemudian wa musallin kanu keur salat uluk salah. Kemudian ka jalma anu tadi anu sholat, ayna anu kezikir, anu kezikir. Kemudian saur malaikat Jibril cekel leungeunna sasalaman maraneh kabeh malaikat jeung eta si jalma nu panggih kumaneh. Kemudian aminan doana, urang mah teu ngarasa. Nya urang teu ngarasa makanan setiap peuting Ramadan eta urang diresapi. Diresapi sebab aya malaikat anu pasti datang. Omong dina penting eta Lailatul Qadar teh. Hatta yaqla' hatta maqla'il fajar, sampai kana terbitna fajar. Begitu datang fajar, kemudian malaikat Jibril ngadrokeun ka eta sekelompok malaikat. Hei malaikat, hei berangkat anjeunku kabeh. Kemudian saur eta malaikat, hei Jibril, ari kitu eta jalma mukmin. Hajat-hajatna ku Allah, kumaha ieu tentang hajat-hajatna dina umat Nabi Muhammad. Saur Allah Subhanahu wa taala malaikat Jibril, hei malaikat, innallaha ta'ala nadzara ilaihim wa 'afa 'anhum. Allah Subhanahu wa taala ningalikeun ka eta umat dengan rahmatna, ditingali ku rahmat Allah, kemudian dihampura ku Allah, kemudian dimaafkan ku Allah Subhanahu wa taala, kecuali padahal eta penting dina Lailatul Qadar. Kecuali ieu aya opat golongan. Nu pertama nya eta mudminu khamri, tukang mabok, eta hiji. Anu kadua wa aku liwalidai, anu durhaka ka indung bapa.
anu katilu anu mutus tali silaturahim, anu kaopat wa musyahin. Kemudian Rasul ditaros ku sahabat, manil musyahin, ayu musyahin tenang wahai Rasul, musyahin eta saw kanjeng Rasul ayat jelemat tepubuh lagu tepubuh waktu tepujuk artina ujuk-ujuk secara tiba-tiba memalingkan muka karena benci tilu kali tah tengomong. Ah ya eta ujuk-ujuk umpamana ka imi ujuk-ujuk panggih jeung Haji Saiful memalingkan muka benci. Nah ya pada teu aya masalahna gitu atawa bermasalah kepada umpama ka imi engke dina salatna ulah kitu nya nu kieu ya nu bener sebab ieu dina bulan suci Ramadan ka imi marah sampai tengomong. Nah ka imi eta teu diampura jeung dicabut rahmatna ku Allah. Tengah hewaan gitu teh, ya. Jadi lamun secara syariat mah, itu kena naon. Contohnya, urang hewa kajelma anu mudmil khamrin. Dia bulan puasa masih kena bae dia membawa kasrol dia ke sawah berang-berang. Urang teh urang mabuk teh marah. Eta mah urang hewaan gitu kena naon. Ya, kena naon. Iya mah anu mudmil khamrin, nah. Nah, hewan kan kudu ngasihatan anu tambah-tambah. Tambah eta mah kudu jahat. Kemudian, begitu datang malam Idul Fitri, sumiatil kal lailah lailatul jaizah. Disebut malam Idul Fitri adalah malam balasan ti Allah Subhanahu wa taala. Dibalas ku Allah teh. Atau Allah maha ngabalasna maha uninga karena sesuai kebutuhan kurang ayah nu disimpan ku Allah di akhirat ayah langsung didikin di dunia. Begitu datang isukna beres takbiran triarek sholat Idul Fitri, Allah Subhanahu wa ta'ala merintahkan ka sekelompok malaikatna supaya datang ka bumi, supaya turun ka bumi eta si malaikat di setiap negara. Kemudian eta si malaikat pada narangtung di gapura di tempat pintu masuk gerbang eta lembur teh di gapura di itu. Ya di itu maka bagus nama tadi saya kula menarik salat gitu teh ya. Kalubur heula tah baliknya nya tuh kayak tarik salat teh ya. Lewat itu. Nah, lewat itu muternya ka Simadura tah terus ka gapura. Ini uluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya rijalal ghaib, assalamualaikum ya malaikatullah, assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah, assalamualaikum ya ahlal qaryah, assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Eta amalan wali. Ya, amalan wali eta. Urang mah nyahona wali katon bisa hiber. Urang mah amalan-amalan eta rek dipahami. Padahal wali eta lolobana karena ilmuna luar biasa. Karena ilmu nah terburu bisa hibur. Ya wahai Allah teh terburu hati nak yuk orang mah nu bisa ditapak cager. Lain kata mah dukun yuk abah dek. Gitu mah. Tah iya mah amalan wali amalkan ke orang teh. Menangun anu di pinggir jalan. Tak sholat ke masjid sholat teh. Mumutah begitu asuk ke gapura teh di gapura teh. Idinya assalamualaikum ya rijalal ghaib, assalamualaikum ya malaikatullah, assalamualaikum ya ahlal qaryah, assalamualaikum ya nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum wa ala ibadillahi sholih. Apa teh? Apa atuh? Ngeta atahiyah atawa kieu mah ya? Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Atuh leupan geus asup. Ya eta. Baca atawa urang bisi poho ti dinya baca ti atahiyah. Nah, atahiyatul mubarokatuh shalawatut thayyibatul lillah. Tapi teu kudu kieu. Ya teu kudu kieu bae kita asup gerbang dia. Nah, asup teh urang nah rek salat. Nih. Fayunadu nabi sautin yasma'uhu jami'u ma khalaqallahu ta'ala ilal jin wal ins. Kemudian eta malaikat tadi manehna ngagrogen dengan suara
yang terdengar oleh seluruh makhluk Allah kecuali jin dan manusia. Sebab andai kata jin dan manusia dibuka hijab jelikna bisa ngadengek karena panggilan eta malaikat, maka teu aya eta manehna nyeun dosa sakedip mata. Moal wani nyeun maksiat sekejap mata. Karena tadi manehna ngan mendengar karena suara eta malaikat. Karena hitam atanapi naon kewajiban ibadah ka Allah, ngabdi ka Allah eta ka jelema jeung ka jieun, maka ku Allah ditutup tah nya anu indra kagenepna teh. Celikna ngan saukur bisa ngadenge kan bisa kadenge ari malaikat eta teh kadenge ku jin ku manusia. Ku hayang kadenge, ku embet kadenge, ku beurit kadenge, ku meong kadenge. Kabeh kadenge eta suara malaikat ngajero di gerbang teh. Santosna kitu paya kuluna ya ummat Muhammad ukhruju ila rabbil karim. Saur eta malaikat di gerbang, "Hei umat Muhammad, umat Muhammad, nu aya di kampung Cilanggar ieu ukhruju ila rabbil karim. Kalaluar maraneh kabeh di imah maraneh kabeh di kontrakan maraneh kabeh di losmen maraneh kabeh kaluar kabeh maraneh ka Allah Subhanahu wa taala anu maha mulia. Yumtil jajil Allah bakal mere keagungan kamulyaan kamana. Wa yaghfir dzambal azim, Allah bakal ngahampura dosa anu gede kamana. Diampura dosa mana. Fa idza baraju ila musallahum, begitu datang eta si mumu teh datang ka masjid, datang ka masjid yaqulullahu jalla jalalu li malaikatihi. Allah Subhanahu wa taala ngadauh kieu ka malaikat teh atah, "Hei malaikat, ma jazakul ajir idza amila amala." Hei malaikat, naon anu pantas balesanana pikeun eta buruh anu bekerja? Naon balesanana? Kemudian saur eta malaikat, "Ilahana wa sayyidana jazakuhu an tuwafiyahu ajra." Wahai Allah, Tuhan kami sadayana, balasan eta jalma anu buruk tadi teh anu beramal karena Gusti, maka Gusti bakal nyampurnakeun masihan pahala ganjaran anu sampurna. Kemudian Allah ngabalas saur Allah, "Wahai malaikat, saksian kumaraneh kabeh, inni qad ja'atu thawabahu, kami ngajadikeun kana pahala ganjaranana pi siamiin dina puasana eta jalma syahr ramadan dina bulan suci ramadan, wa qiyamihin kemudian salat tarawihna salat sunahna, ridhoi wa maghfirati, kami ridho pikeun eta jalma, kami ngahampura ka eta jalma." Saksian kumaraneh kabeh malaikat sampai kitu eta. Kemudian fa yaqulullahu ta'ala ya ibadi, Allah Subhanahu wa ta'ala ngagro ka eta malaikat hamba-hamba, "Ya ibadi saluni, hai hamba-hamba kunu aya di masjid anu keur takbiran teh saluni menta naon maraneh kabeh, hayo geura menta ka kami, geura menta pawa izzati wa jalali, demi keagunganku, demi kamulyaanku, la tas'alunil yaum syai'an, tidaklah kalian meminta pada hari ini terhadap permintaan apapun yang baik-baik di dini kumadunyaku, baik urusan dunia maneh atanapi urusan akhirat maneh, illa a'taitukum, kecuali kami bakal merek kamaraneh kabeh, bakal dibere." Masya Allah, tabarakallah, eta luar biasa nanya. Nah kemudian sekedeng deh, karena tadi mulai nas setengah salapan, ya kurang terakhir ya, ya karena setengah sepuluh. Terus di dia mauyokan urang teh, terkadang dina bulan suci Ramadan eta berbagai macam suasana terjadi. Ya, ya saur Kanjeng Rasul, "Umatku eta dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala dina bulan suci Ramadan eta lima kaistimewaan anu teu diberikeun ka umat lainna." Jadi bulan suci Ramadan atuh ka umat sanes saya, tapi eta lima perkara teu diberikeun ka umat sanes saya, ngan diberikeun ka umat Nabi Muhammad. Nu pertama,
Nu pertama khuluqu pami saimi atyabu indallahi min ridil miskin. Bau jigongna jelema nu keur puasa dina bulan suci Ramadan itu lebih wangi tibatan minyak misik. Nya mau yo, komo bari saurna make kuitei make jengkol. Eta mah ngambasoh wae. Ulah hari kaning batur urang sorangan anu nyiumna ge pingsan. Tapi eta sing horeng lebih wangi. Tibakan tadi minyak misik. Hebat mah. Padahal atuh bau ceuk hirup urang teh. Anu kaduana, malaikat-malaikat Allah mangmentakeun hampura ka eta umat anu keur puasa sampai kana datang waktu buka. Makana aya farhatani, dua naon kesenangan, kebahagiaan, bunga. Pertama nya eta bunga ketika buka, anu kaduana nya eta bunga ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah ridho ka urang. Keur buka coba urang. Masya Allah sakumaha tadi ti isuk, ti imsak sampai kana rek magrib urang teh ripuh keluar. Lapar luar biasa ditahan ku urang. Kemudian haus pan urang teh nempo cai pan kabita. Nempo poa-poa bae ge pan urang teh doang beuh cendol ieu masya Allah. Nempo kararas pan urang teh kabita bahkan nempo tai meong dina pasir bae pan doang bobodoh. Dina bulan puasa saking tadi teh masya Allah godaan. Tapi eta begitu datang rek buka urang bahagia. Bahagia eta. Sehingga naon teh nu aya di dinya hayang teh kurang teh diasup karena beuteung urang naon bisa teh majeng mangkok-mangkok ka jeung piring-piringna pan diuapan saking bungana bunga luar biasa tah malaikat mangmentahkeun ampura pikeun eta umat Nabi Muhammad anu puasa sampai datang waktu buka. Anu katiluna setan-setan tadi teh di talian di borgol. Kemudian eta si setan teu bisa ngaleupaskeun kecuali kedatangna santos datang tanggal hiji Sawal. Kakarek dilepaskeun deui. Eta setan teh di borgol. Tapi jaman samemeh Kanjeng Rasul mah bebas bulan suci Ramadan teh. Malaikat dan setan teh manehna atuh biasa nembongan bagodah itu. Tapi dina da umat Nabi Muhammad mah nembongan teu wani jasetan atos nempel dina nah, sangu setan atos nempel dina cai setan atos nempel dina letah atos nempel dina nah eta aroma-aroma setan atos nempel teh di setan sana jadi borgol tetap manehna aya pengaruh dina nafsu urang. Kemudian Allah dina setiap poena nu katilu berhias menghiasi surga. Yang menghiasi surga dihias Allah tiap-tiap poena eta surga teh. Anu ka terakhir nu sabaraha tadi hiji ababna nu kadua malaikat ngampura nu katilu setan ditalia nu kaopat surga dihias Allah anu kalimana nyata dina akhir peting terakhir bulan suci Ramadan Allah Subhanahu wa taala ngahampura kana eta umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya lamun diteruskeun banyak amat nya. Coba kana salembar deui. Tapi aya amalan anu khusus nya eta lamun urang teh ya aya pertanyaan ti ibu-ibu eta kok pahalana anu puasa teh bidadari anu taraweh bidadari berarti kan bidadari mah jam lalaki laju kami bagian naon bidadara kitu meunang teh ari ibu-ibu mah atuh jadi permaisuri sehingga eta si salaki tidak tergoda dengan bidadari karena tadi teh sebut jeung permaisuri. Nah, paling kadang-kadang gitu. Kadang-kadang ngumpul ngomian bidadari teh
tapi lolobah mah ambil omean eta permen sulina pamajikan anak. Jadi ulah sampai ayah kecemburuan sosial bebeja, wah tapi aduh Allah. Masa hari lalaki nu puasa nu tarawih dibere-bere dari kami teu dibere. Ya, bodo eta teh salakina jadi rajana, manehna jadi permen sulitna. Atuh luar biasa. Eta si non si bidadari pikeun jalma anu puasa, setiap poe dihias ku Allah dihias dengan berbagai macam hiasan. Andai kata eta istilahna muka bibirna itulah tersenyum sinar tina ieu cahaya tina ieu kaluar ka bumi cahang kabeh. Masyaallah eta nya ku kabita kakarak jelema marodel kieu dia urang tos nafsu kumaha jeung bidadari nya moyo. Padahal aku tadi tiapan jelema ngaran jelema aya bapak-bapakna anu haup bae pan, aya ibu-ibuna anu rorong geungeun bae pan, tapi pan ari beuki mah beuki bae. Komen di surga, masya Allah, tabarakallah. Ku beruntunglah orang jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ya dina malam terakhir orang penutupan sementara, insya Allah orang lanjutkan dina tahun ayu dina sabadana lebaran dina sawal. Terakhir simpulnya tak satu perjalanan dia khususnya dina perjalanan. Mas, bilih, lain bilih deh memang pasti. Atau ayah ucapan simpuri, perbuatan simpuri, anu nyindu. Atau napi ngerikan ke bapak-bapak sang ibu-ibu sadayana, payong dihapunkan dina samudaya di kelepatan. Atau napi di luar pengajian, selama bergaul simpuri dia. Ayah anu gaduh kusimpuri umpama dicanda atau napi diiman tanpa bekerja umpama ayah cemusan istirahat koyong dihalal kemusa dayana nyakitu dari simpuri mahampura kasadayana bapak-bapak ibu-ibu dihampura sekalipun tadi teak atau memang simpuri tengah rasa bahwa bapak-bapak ibu-ibu yang salah simpuri tapi dihampura bisik itunya sebab cukup dengan hati baik kan nyindos. Mudah-mudahan sadayana urang ieu dipeuting ieu termasuk jelema anu fitri. Anu bersih tina salah sareng dosa sehingga urang ieu ditampi amal ibadah urang sataun kamari. Nya dihampura deui dosa kemudian urang dipanjangkeun umur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kudu namain madoan sae. Imus. Hah? Gerah-gerah kali gerah. Amata. Gerah. Kudu di jamaah ieu mah doan. Gerah ya. Awas jadi. Pakai mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ya jalani wa ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma barik wa khawati Rasulillahi ajma'in. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya barjannah, maafin minkul ibalai, wa bilatum syaitu syaitu akhirah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.